عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، kasadayana para pecinta, para pengagung, para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah, terutami sanad-sanad keilmuan, sanad-sanad iman Islam, sanad-sanad kasayan-kasayan ajaran mulia anu hakikatna ya ajaran teti Allah, nenging teluput tina wasilah, wasilahna ajaran para guru-guru urang sadayana anu diantawisna menyebarkan agama teh nyaeta anu dijarahan ku urang ayeuna ama Eyang Cikung Kurak anu jenenganana Eyang Zainal Alim radhiyallahu ta'ala anhu, mantenanana raka Eyang Amin anu nembe di Cikunewa. Eyang Amin rakana Eyang Prabu ya, Eyang Muhammad Marzuki anu nembe teh ngariung ieu sadayana pada putra Eyang Ta'zimuddin. Eyang Ta'zimuddin teh mantenanana tigarwa anu jenengan Mbah Arjibah ya, kagungan putra anu nemete. Ari Eyang Ta'zimuddin teh putra Eyang Agung Mahmud ya, anu tos dijelaskeun tibayun Eyang Agung Zainal Arif Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu, mantenanana nyata ti pamijahan di Kangjeng Syekh Abdul Muhyi radhiyallahu ta'ala anhu. Eyang Agung mantenanana kagungan putra tiga rua anu sepuh nyaeta Eyang Ta'zimuddin. Lajeng Eyang Agung nikah ka putrana Mahpangulu Muhammad Hasan Cipati putra Eyang Dalem Ibrahim Cipati radhiyallahu ta'ala anhu, nyaeta Mah Ibu Kasina radhiyallahu ta'ala anha, nya kagungan putra Mah Acah. Mah Acah ditikah ku Mah Antapani nyaeta Eyang Muhammad Ali ya, nyaeta kagungan putra Eyang Cipaduyut Eyang Raden Muhammad Zarkashi radhiyallahu ta'ala anha. Ari kurun kurun ya Eyang Cikunewa ya, Eyang Cikung Kurak, Eyang Amin eta di atas kurun ama Eyang Cipaduyut ya, di atas kurun ama Cipaduyut sekedik, jadi sama sakene itu, jadi ninggang nate kang gitunya, ninggang nate eta ama Eyang Cibabat teh upami nyebat ka ama Eyang Prabu teh Kang Marzuki nyebat teh. Dawan Eyang Cibabat ka pun bapa ka apa Kang Marzuki waliullah surat itu. Nah, hiji waktos Eyang Cigonewah nyaeta Eyang Prabu suping ka Cibabat. Eyang Cibabat nu ngadongengkeun ka pun bapa dina bulan puasa euy surat teh. Kang Marzuki sumping nyanak garwana siang itu kadieu ajeng ka amat teh nyuhunkeun ya ka amat teh naros ke masalah sur Kang Marzuki aya carana lamun hayang ka pamajikan hayang ngajima gitu bulan puasa tapi ulah kiparat anu dua bulan ya puasa dulu itu loh, ayah carana teu ajengan
saur Kang Marzuki ka ama diwaler ku ama teh saur ab yang cijer saur ama cipaman akan tenan ayah tu tuang kelawai siang lajeng dipangmasakeun ku garwa eyang si babat teh lajeng tuang biasa tuang katingalina teh kitunya tos tuang teh lajeng disaidikeun kamar ku eyang si babat teh ya gitu pun siang imam Ramadan ya dugi ka kakuping sorna teh ya di luar dugi ka kakuping mah dilebet kamar teh cenah di luar teh sorna ah hayang dadawuh eyang si babat Kang Marzuki waliullah sorna teh jadi akang dan eyang Prabu Rai Raka sareng eyang Amin sareng eyang Cikungkurak ama Cikungkurak mantena nyobat tiluan masantren sareng nyaeta sareng ama eyang Zainal Abidin nyaeta ama Khalifah Mahmud ama Khalifah teh ya. Lajeng sareng itu tuh Mama Sadang Sayati nyaeta eyang Muhammad Yasin ya tiluan murangkalih kaneh. Nah, lajeng itu tiluan teh kagungan kitab doa tinu janten rama teh yang agung ngan candi puasaan eta doa teh hari suurna eta punika punika teting sakumaha ngan aksarana aralit hari gede na kitab segede kitab munjid paranti punika paranti anu urika paranti anu doa na teh paragi ngapung, paragi ngalengit, paragi ah, paragi segala rupa, weh, gitu. Segala ayat. Ya, rek angkat Mas Andre. Rajeng tiluan teh dileuweung ti Is Garut. Ngariung sararea barudak unggul, ieu urang. Ieu teh geus boga buku doa, ieu kitab doa, tina jadi kolot. Pancan di puasaan. Can mati gitu, can di puasaan. Nah, aku malah mun ayeuna urang memeh init ka pasantren. Urang nyen perjanjian heula tiluan. Saha anu geus mati kabehanana nu aya dina kitab ieu masing-masing kabeh geus mati doana geus jadi kabehanana maka meunang nuluykeun ka pasantren. Tah eta lanceukna. Ya. Jadi mun can mati na jadi hiji doa, can mati teu meunang wae ka indit ka pasantren sina mati heula. Ya. Jadi saha nu pangheulana nepi ka pasantren eta lanceukna. Jadi itu perjanjian tiluan barudak bolong nungkul sadayana pada gaduh kita doa teh. Ya. Burber mati luan teting di mana tarapak nate ya yang Cikungkurak yang Amin Khalifah sareng yang Sadang nah terus gitu jadi weh sararea tuh lajeng weh cenah angkat ka pasantren ternyata ama iya Mama Sadang teh tos tujuh sasihan cina di pasantren teh lewih tihula mati nanti lewih tihula nah itu tos tujuh sasih ini me jol nuduaan bareng mati nanti jadi ina doa teh itu yang cukup kurang sarang yang Khalifah Mahmud ku sabab isin gitu itu lancek teh jadi lancek ka Mama Sadang saya teh nyan saurang gitu yang perbumah katingali naku santri teh katingali ayam macan rodaya asup ke pasantren kujur atau sama pasantren kujur bus ke kamar Mama Sadang ay bus ke kamar Mama Sadang ayo Mama Sadang mobil nyerat cenah hanya nanti bus macan digigil ayam macan aikus ngusajen maka tinggalina macan ka Mama Sadang teh Mama Sadang sasaurat tong kikituan jeung asor teh
jong jone macan atuh itu biasa deui we sasalaman akang ari ama cikungkul ngaleungit euy ya teu katingali ku sararea geus ka kamar aing geus ka kamar teu ku katingali cenah ku apa sadar teu nu ngaleungit katingali atuh ge kituan aya sasalaman akang tah gitu. Kalau saya bios karomahna ama cikung kurap, apa kantos ngadongingkeun? Toh, anjeunna nanti kantos sareng muridna angkat-angkatan di hiji leuweung. Di eta leuweung teh di ayas saung, aya bumi dua. Cenah di daerah eta mah candu lamun nyebut waluh. Lamun nyebut waluh teh jual ayam macan we. Teh teu meunang nyebut waluh teh. Ari ama cigokurak dia kaungian kaburitan ka dinya teh nya namu kitu maksudna bade ngiring ngarerep. Ari sohibul bet teu nampi. Kitu. Atuh kaungian teh nya di luar we, hik musim tiris teh. Hai tias bemeh di nya ti sareupna keneh teh tos hareosan tah nu boga imah teh cek nu boga imah teh kita mah kadenya di dieu mah ulah nyebut walu sabab nyebut walu sok aya macan datang tadi di jaman baheula na keneh di jaman karuhuna keneh tah lajeng we di madurukan eyang teh sareng murid nadaki musim tiris jadi aku jadi naon jadi jadi aku gusai bulbet jadi di buruan weh air nama itu ngadongeng kia soalnya teh sama cikung gratis oke ngadongeng payunan dia payunan naon payunan durukan dekul teh ngadongeng walu ditarikin ngadongeng walu aiti jero teh di imah da kadenge berarti ibu ada ditarikeun. Heh, itu silah. Tong nyebut begitu. Naon saudara teh? Tong nyebut waluh. Terus saya nyaritakeun ngadengeng waluh. Wah, atuh itu teh ngamaknya. Geureuh ngadengeng waluh ari petenya antorojol teh macan. Macan lodah ya datang. Eta macan teh hong eta ngangang di tukang datang nate ari meureun ngagabruk teu wani nya macan teh ai teu dia keul disebut waluh wae ngangang ieu mah hare-hare ngobrol macan ngangang di tukang teh itu sareng muridna di muridna balih dia ko nyaritakeun waluh wae ieu geus ku ngangang ngangang meureun ana teh noel weh tah macan teh ka amak teh ka eyang teh ya, begitu Noel balik amak teh balik dikieukeun si macan teh di ditepak balik ke si taneuh teh si waluh sia kaur teh gajong teh macan teh tuh sebut si waluh teh atuh kabur macan teh geus kitu dongeng waluh deui geus kitu datang deui eta macan aya datang ti hareup. Eh, keren-keren sendiri teh harum. Munur, buntutnya teh dikapit-kapit, terus. Kak eyang teh, damarin siun di harum aja. Terus, munur aja nama hari-hari, jadi teken si walu. Begitu dikapitkan, terus caket pisan. Kap, peta buntut macan. Di Jepang, bari di gebeli ku anjenan. Si walu, siya. Bung, teh eta. Eta macan luncat ngapung. Eta si buntutna coplok. Dina kulitna kabehanna bulistir we. Bulistir we si buntutna teh. Eta ti harita saurna eta macan kabur. Geus leungit eta macan. Ti harita heueun nepi ka kiwari tibali mun aya macan tuluy nyebut si waluh sia sieun macan. Jadi tibalik tah malikeun kebiasaannya, malikeun adat tepi ka kitu tah, ya. Ya salah sawios karomahna eyang, ya. Itu seueur keneh karomah eyang anu katampi ku pripados nanging, ya. Ayeuna urang
pami ka bujeng mah urang teras ka eyang cijerah da caketnya. Urang langsung we ka ditu tidinya ayeuna mah urang tahlil we heula. Moga-moga sadayana kenging barokah. Kenging karomah mantenanana. Kenging doa mantenanana. Suluberan kasayan mantenanana. Syafaat mantenanana. Sadayana sing pada diijabah. Sagala panajah dihampura sakabeh dosa. Ditutupan sakabeh kaiban. Dijauhkeun tina sagala rupa balai. Dijauhkeun tina segala rupa fitnah jeung kaonan di dunia jeung di akhirat. Mangga ayeuna urang ulung salam jeung urang tahlil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Darukum min mu'minin. Antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamu alaikum ya ashab hadzal maqam, maqam ziyarah min al awliya wal ulama was syuhada was salihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya Sayyidana wa Maulana Eyang Cikungkura Eyang Zainal Ali radhiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa usulikum wa furu'ikum wa li silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna jinakum zairina ilaikum imtithalan bi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tiba'an li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukan bikum wa atibaran bi wafatikum wa tawassulan ila rabbina fi hajatina liyadbiya lana wa du'a'an lakum ana sallahu wahshatakum wa rahima ghurbatakum wa ghafara dunubakum wa tajawaza'an sayyatikum wa qubila hasanatikum wa adakhala alaikum rawhan min indillah wa salama minna wa ja'ala jannata manzilakum wa maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana wa ma'wa ahlina wa azwajina wa dhuryatina wa usulina wa furu'ina wa ahli silsilatina wa al-akhidina anna ila yawmil qiyamah ma'akum ma'ibadillahi salihin ila arwahikum wa arwahi ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wa al-akhidina ankum ila yawmil qiyamah syurillahi lahumul fatiha. لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله Bismillahirrahmanirrahim.
ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamdu subhanahu wa ta'ala rahmanur rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanur rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin Alladzina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna shalata mimma razaqnahum yunfiquna Alladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati Ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ولا سماء ولا أرض ولا كل شيء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير Amana Rasul bimang zidainin Rabbi wal mu'minun Kula amana billah malaikati wa kutubi rasulih La nabaruku baina hidim rasulih Maqala sanina wa ta'ala Maqala ta'ala La yukalifu Allah nafsan illa usaha La maka sabat alihah maka sabat Rabbana la tuakhina inna sina wa akhtana Rabbana la tahmi alina Sohbu Muhammad wa ala ladinna qablina Rabbana wa la tuhammina ma la taqata lana bih wa'fu anna wa'ghfir lana warhamna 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 wa'fu anna wa'ghfir lana Anta maulana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna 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 ya arhamar rahimin rahmatullah barakatuh alaikum wa ahlal bayti nuhamidun majid innama yuridullahu liyuthiba ankum rizal albayti wa yutahhirakum tathira إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات إبراهيمية اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومدد كلماتك ولما ذكرك الذاكرون وخوف لهم ذكرك الغافلون حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم الوكيل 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 نعم المولى حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم النصير أغرانك ربنا ولك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله
العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ثم ذنب الظالم لم يكن نفسه برا ولا نفع ولا موت ولا حياه ولا نشورا لا يجوز ذكر تقربا الى الله افضل ذكر فاعلم انه لا اله الا الله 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 لا اله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله يا عظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث وإن إن شاء الله تعالى من الأمينين برحمة الله وكرمه جزا الله عنا سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهل الله وصلى على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم ورضى عن جميع الصحابه والقرب والتابعين وتابعين تابعين لهم احسان يوم الدين امين يا رب العالمين الحمد لله الحمد لله يا نعم ويقوى مزيدا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انك ما ثنيت على نفسك ولك الحمد عدد رضا ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد ولا تنزل من جينا بها من جميع الاحوال ولا افاد تمضي لنا بها جميع الحاجات وتطايرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها انك لا درجات وتبلغنا باقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعن اله وصحبه وسلم اللهم اوصي ثواب ما قرانا وما من أعمال صالحة إلى أرواح من ذكر وصل إلى أصحاب هذا المقام من أولياء الله فيه أيام في قبور أقرب الله اللهم إنا نسألك نتوسل إليك بحبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الطيبين الطاهرين المصابين وخذ المكرمين أنبيائك ورسلك وبيعك أوليك علمائك شهريك مصرين وبيعك الأولياء المكبورين في هذا المقام أن تصلي وتسلم تبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وزوجه وذريته وأن تضيعنا ما سألنا وأن تستجيب لنا دعانا استجيب لنا دعانا يا الله استجيب لنا دعانا وستجيب ودعا من طلب الدعاء اللهم ارزقنا شفاعتهم وارزقنا بركاتهم وارزقنا رحمهم والقرب منهم انوارهم واسرارهم اللهم انشر نفاذ رضوان عليهم وامدنا بالاسرار التي اودعتها لديهم اللهم انشر نفاذ رضوان عليهم وامدنا بالاسرار التي اودعتها لديهم اللهم انشر نفاذ رضوان وامدنا بالاسرار التي اودعتها لديهم الفاتحه
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-wada' wal-aman wa'udatu 'indakum wa 'inda rabbi rabbil alamin syahadati wa mithaqi ila yaumil qiyamah. Wa hiya ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarafana wa syarafakum biqawli la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bangga, ayeuna kasadayana langsung wae ka hijrah. Ya, ayo seueur nu terang. Tak sok anu terang mimpin. Tuh, engal tadi tu langsung.